Numantak lamun urang bersih tina sakumaha gangguan-gangguan lamun Kanjeng Nabi bisa Isra Mi'raj atau makhluk nage atau abhamba nage atau umat nage atau bisa cara Kanjeng Nabi aya ta Kanjeng Nabi barang keur Mi'raj ka pagi jenuh keur ayun-ayunan handapkeun aras. Yeh Kanjeng Nabi nanya mana wae ya Jibril eta teh umat anjeun wes kurni nya nama istirahat di handapkeun aras ayun-ayun. Udah lima kapan dicitra? Eta kelas kiai atau komo kelas mulai di kiai nama. Citra. Masya Allah, nayalah. Ketika Kanjeng Nabi nyaritakeun tentang Allah, tentang dirina diangkat jadi Rasul, tentang wahyu Al-Quran, kan kade. Ulatnya diangkat jadi Nabi ya, diangkat jadi Rasul ya. Kumaha jawabanana para musyrikin Muhammad? Ai maneh ngaku nabi mah babari, maneh ngaku bahwa Al-Qur'an teh wahyu gampang tamah. Tapi coba Muhammad saurang bae hudangkeun ku anjeun tah ku Soy bin Kilab. Hudangkeun sanggeus sakudang nyarangke ngomong tah. Dulur Muhammad teh ieu teh nabi Allah, utusan Allah. Tuturkeun ku maneh aduh ka jero kuburan aing kakarana. Teu kira-kira eta boga kahayang jeung pertanyaan. Lamun encan nu paeh dihudangkeun, moal aing mah iman kasih ya Muhammad. Tah, jeung lain-lain deui. Coba tah. Inohong urang kepala urang tah. Abu Jahal CS. Hudangkeun ku dia Muhammad. Lamun dia geus bisa ngahudangkeun Abu Jahal kaluar deui jeung ngomongnya na. Ngaing bakal iman ka dia. Supan rangkas masalah ya. Masya Allah, kahayang nama model kos gitu puharajas. Kubakang jeng biasa baik kajeng tama jasa para tak anut tama kos gitu mah ngewuh hunku ngaririut. Percis kos umat Bani Israil waktu diajak ku Kanjeng Nabi Musa. Kumaha pamentana Musa? Ngajak ke pangeran deh coba atuh deuleukeun hayangnya ku bakal kami kos kuat ka pangeran. Ambo arida Allah jahata coba deuleukeun ka kami dengan nyata tah Allah teh eta gitu satungtung can deuleuk aing ka Allah wal iman ka sia aing mah mentak walau alimallahu fihim khaira. Lamun nyahun Gusti Allah ka para musyrikin munafikin khairan bagus solahan tegesa beres rapih bisi mair hakalawan ngadengekeun Al-Qur'an ngadengekeun bener la asmahum niscaya Allah bakal ngadengekeun ka manehanana yakne kulantaran geus aya di ilmu Allah bahwa manehanana teh eueuh kahadean sanajan dikukumahakeun ge tetep teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an atuh ku Gusti Allah teh bere daek ngadengekeun Al-Qur'an jagis nyaho dina ilmu Allah bahwa nyana teh sanajan kukumaha ge teu daekeun narima kana bener kulantaran teu daekeun narima kana bener ku Gusti Allah teu bere daek ngadengekeun Al-Qur'an geus jelema-jelema nu teu daek ngadengekeun Al-Qur'an teh geus nyahoeun Gusti Allah eta teh bakal dicilakakeun ku Gusti Allah. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Komo datang